Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tuhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Ibu bapak dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang biasa ngalaksanakeun hiji kewajiban urang salaku muslimah kantos aya dina riungan anu pinuh kaberkahan nyaeta dina riungan kailmuan majelis taklim, di mana urang papada terang rehna ganjaran atanapi pahala ujroh ti Allah Subhanahu wa taala pikeun jami-jami anu tolab ilmu. Dina kesempatan ayeuna simkuring insyaallah mamparinan atanapi bahasa anak muda nama sharing hiji wahasan anu tos tebireuh deui panginten kanggo ahli ilmu mah. Alhamdulillah simkuring tiasa silaturahmi sareng ibu bapak di masjid kalintang bingahna, mudah-mudahan sanes anu pertama oge anu terakhir. Tapi tiasa silaturahmi anu manjang mengkeut kanyaah miara kadeudeuh dina raraga nanjeukeun kaislaman urang sadaya. Hapunten simkuring rada ngos-ngosan. Abdi di soreang ibu di soreang mohon kasan aya agenda kegiatan tos ieu ge abdi widi tadi teh Kang Haji abdi moal biasa lami margi aya agenda deui di Katapang saperti kitu. Janten mudah-mudahan urang mangpaatkeun weh kitu nya pertemuan ayeuna anu sampore ieu. Dina wahasan ayeuna insyaallah simkuring mung sakadar negeskeun urang emutan deui. Ternyata ibu aya jalmi anu digaransi anu dijamin lebet kasawarga tapi amalna biasa saja. Hiji mangsa dina riungan aya hadis katampi ti Anas, tokoh utamana perana Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As teh hiji nonoman, hiji pemuda yuswana 17 tahunan namun tos nikah gitu ya. Jadi 17 tahun tos nikah mandiri. Terus anjeunna pemuda anu luar biasa giat keilmuan jeung keislamanan. Bahkan istiqomah. Nah, hiji mangsa hiji waktos sahabat sareng Nabi ngagelar majelis taklim siga kieu we. Riungan pengajian kajian keislaman. Nuju Nabi ngamulai ngamimitian gitu ya. Ngamimitian majelisna. Nabi nyarios nyarita ka jamaah ka sahabat anu hadir harita. Sawar Nabi baris aya anu datang hiji jalmi anu calon penghuni surga. Baris datang hiji jalmi calon penghuni surga. Sahabat mah dikitukeun teh langsung kaget. Kira-kira saha ya? Jeung pas torojol itu ieu jalmi teh sahabat Ansor teu populer, teu masyhur di antawis para sahabat teu kenal. Saha ieu jalmi ujug-ujug digaransi lebet ka sawarga. Gitu.
asing pikeun sahabat mah. Nya enjingna deui penasaran sahabat. Bari eta jalmi lebet ka majelis teh si jenggotna teh ngucur gelas wudu. Nah ya dina fikih mah berarti Nabi ngajarkeun wudu teh henteu keur tiap salat ngumpul Pak. Majelis oge Nabi mah teu batal tina wudu. Ieu dicontohan ku sahabat Ansor. Jadi ngajaga wuduna. Sebab da oke nalika salat pan kedah tos siap. Bahkan Nabi mah tiap-tiap salat pasti wudu. Pan urang mah cukup we hiji keur 5 hiji keur sadayana terus ieu ya minimal isya maghrib gitunya maghrib isya tapi anu caket-caket gitu salatna dadacan batal. Ayeuna mah ngajagi bahkan majlis oge wudu heula. Kadang kurang da ieu teh hadisnya sanes ngajelaskeun tentang fikih wudu. Tapi torojol hiji jalmi ternyata baseuh pinuh ku cai. Dugikan kecelakaan tina jenggotna. Nah, harita mah sigana teu acan usum tisu ibunya tadi elap heula. Enjingna Nabi teh ngamulai majlis sami bakal datang cenah hiji jalmi anu dijamin lebet surga. Kekewe Abdullah bin Amr bin As saha ieu jalmi. Bu kalangan sahabat ge sami ngagaduhan gitu hasudnya. Aya sifat iri gitu. Tapi dari sifat iri tina anu sae mah eta diperbolehkan fikih. Contoh misalkan aya tatanggi urang resep pisan sodaqoh infak urang teh iri piraku si itu we tuluy anu sodaqoh teh urang iraha. Tah eta mah tenang. Piraku si itu wae anu bisa teh diajar unggal wengi, unggal enjing-enjing iraha urang eta mah diperbolehkan. Bahkan harus eta disebut fastabiqul khairat ya. Ta Abdullah bin Amr bin As sami kadorong aya motivasi naha ieu teh. Teu pupuh teu apal mimitina saha ieu jalmi nepi ka digaransi kitu. Atuh anu katiluna enjingna deui Nabi nyarita deui kitu. Baris datang hiji jalmi anu jadi calon penghuni sawarga. Beuki dirinya teh kadorong Abdullah bin Amr bin As. Nepi ka Abdullah bin Amr bin As mah memutuskan untuk tidur beberapa hari. Dina hadis disebutkan salah satu layal 3 dinten, 3 penting, 3 wengi. 3 wengi izin heula widi abdi bade mondok di bumi salira. Diwidian ku eta jalmi ku sahabat Ansor. Atuh nalika tos di bumi na 3 dinten eta teh kecewa ibu. Sahabat Abdullah bin Amr bin As kecewa. Geningan naon teu aya amalan istimewa sugan teh kumaha we ye jalmi teh nepi ka dijamin lebet ka sawadar. Pek teh teu aya amalan istimewa. Naon amalanna? Ugah wengi henteu. Nalika ugah oge teu salat, ngadon zikir. Jadi zikir pas bade subuh gitu. Nah, wengi anu katilu Abdullah bin Amr bin As nguningakeun maksud anjeunna dina hadis anu sanes mah anjeunna widi mondok di eta bumi teh nyarioskeun cukang lantarana sabab nuju ayat konflik internal keluargana sareng ramana padahal teu kitu. Padahal tujuan Abdullah bin Amr bin As hoyong ngecek amalan naon anu dilakukeun ku eta jalmi nepi ka dijamin digaransi lebet ka sawarga. Antukna naon? Eta jalmi nyarita kuring teu boga amalan anu istimewa sakumaha anu ditingali ku anjeun. Sakumaha anu disaksian ku anjeun salila 3 poe. Atos we eta Abdullah bin Amr bin As teh mulang digeroan deui diupaya ka dieu jang. Ya, kuring memang teu gaduh amalan istimewa. Tapi kuring
ngajaga hate nepi ka teu goreng kanu jadi jalmi muslim anu sanes. Anu kaduana kuring teu pernah hasud, teu pernah hasad, teu pernah dengki ka jalmi-jalmi anu sejen. Nah, kira-kira Bu, ieu amalan gampil atau nepi hese? Ternyata dua amalan nama naon teu pernah goreng hatena kanu jadi dulurna, teu pernah hasud dirina kanu jadi dulur jeung tatanggana. Tah eta amalan ieu jalmi sehingga ku Nabi disebutkeun digaransi bakal lebet ka sawarga. Ayo luar biasa. Maka surah Allah tadi dina ayatna Allah mengingatkeun hiji mangsa mah urang teh anu jadi harta, anu jadi budak moal aya manfaatna. Maka Nabi Ibrahim ngadoa ka Allah, la tuzini yauma yub'atsun. Ulah nepi ka anjeun ngahinakeun kami di poe dibangkitkeun. Poe kiamat. Nyaeta naon? Poe anu yauma la yanfa'u malu wala banun. Anu eta poe teh teu aya mangpaatna harta jeung turunan jeung budak urang sadaya. Illa man atallah biqalbin salim. Kajabi jalmi anu nyumpingan ka Allah, anu sumping anu datang ka Allah kalayan hate anu bersih. Qalbun salim, qalbun anu salamet. Ibu bapak anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, dina Al-Qur'an aya mangrupi-rupi qulubun hate. Sanaos benten definisi benten pengertian jeung urang mah. Kadang urang mah anu disebat hate teh selalu diidentikan sareng perasaan. Padahal dina hiji ayat Allah ngadugikeun lahum qulubul la yafqahuna biha. Ternyata qalbun qulub jamakna eta teh fungsina yafqahun, mikir, ngamahaman hiji hal. Gitu. Jadi sanes hate anu dibayangkeun ku urang, manah cek bahasa Sunda gitu. Hate anu di dinya aya perasaan bukan. Ternyata qalbun itu adalah salah satu alat untuk berpikir. Memahami sesuatu itu menggunakan qalbun, walaupun nanti ada banyak varian redaksi, varian katanya. Aya qalbun, aya fuadun, aya sodrun gitu kan. Dina ayat anu sanes kan min sudurin nas gitu. Ieu qalbun, aya lubun. Aya disebut ulul albab, eta gunakeun lub albab. Nah, ieu qalbun. Qalbun mah ngendalikeun urang. Jadi raja malikul jawarih teh, raja anggota badan teh, qalbun anu ngagerakeun urang sagala rupi teh, tiasa mapa, tiasa karitu kadi eta teh qalbun raja. Marentahkeun pikeun midamel hiji padamelan anu sae tanapi nu sabalikna eta teh qalbun. Fungsina yafqahun, mikir, memahami sesuatu. Nah, dina Quran disebutkeun ayat qalbun marid, hate anu gering. Ayat qalbun mayit, aya hate anu paeh, bahasa nagi syawah kakunci tertutup gitu nih. Bahkan kadituna ge zaigun ngagaduhan potensi zaigun mengkol tina jalan anu lurus. Nah, ieu ternyata dina fungsi qalbun teh anu intina adalah memikirkan sesuatu. Apakah nanti si hati ini jadi hati yang sakit, hati yang terkunci, yang tertutup, anu paeh teh, anu paeh mah ibu sanajan di pelakana naon wae moal nepi moal hirup ngahirupkeun, moal hirup jeung moal ngahirupkeun. Muka kunci. Ta ieu mah disebutna teh qalbun anu ieu bisa ngagerakeun kan posisina sapertos kitu. Nah, dina hiji katerangan aya anu menarik ibu. Ternyata di hiji mangsa mah di hiji poe mah kan kecenderungan urang mah kana harta jeung
banda budak jeung turunan. Tah dina ayat Al-Qur'an disebutkeun pan ieu teh ujian, fitnatun ujian. Tadi disebutkeun bahwa manusia mah ngagaduhan kacenderungan pikeun nu numpuk harta banda jeung ngaloloba turunan. Nepi ka dibawa eta pertunjukan teh ka kuburan Ibu. Dina surat naon? Dina surat naon coba? Surah At-Takasur. Dina surah At-Takasur. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Ku Allah urang teh diuji jeung ujian ieu bisa malengoskeun alhaakumut takasur. Naon at-takasur teh? At-takasur teh numpuk-numpuk paloloba harta, paloloba loyalis, paloloba non pengikut follower cek barudak ayeuna. Ibu ngagaduhan akun media sosial. Naon wae media sosial pabiji hati biji biuk mah non seueur media sosial teh aya TikTok, aya naon kitu nya. Tah eta pan aya followerna. Paloloba follower. Harita mah naon? Pengaruhna luar biasa. Nepi ka ditunjukkeun saha nu paling loba pengikutna, followerna. Saha nu paling loba hartana. Tah eta at-takasur. At-takasur teh berkompetisi. Ngan salahna, ieu berkompetisina dina ruang anu teu merenah. Cara anu salah, ruangna teu merenah gitu. Pan urang teh diuji ku eta. Nah, anu kadua kabilah Arab harita saking ujianna teu bisa diperenahkeun nepi ka dipertunjukkeun ka kuburan hatta zurtumul maqabir. Tu tingali cenah golongan kami mah ti dieu mimitina teh tah ti dieu silsilahna teh nepi ka kituna hatta zurtumul maqabir. Disebut zurtum ziarah teh kunjungan singkat. Pan ibu pami ziarah ka kuburannya, bapak ziarah ka kuburan, pan moal mondok moek di kuburan. Ziarah teh kunjungan singkat. Eta secara zahir tah makna sanesna hatta zurtumul maqabir, manusia mah baris kompetisi, baris paloloba harta, baris paloloba pengaruh, loyalis, follower itu hatta zurtumul maqabir sampai dengan dia berkunjung atau mereka berkunjung ke kuburan. Taya makna hakiki. Jadi manusia mah moal bisa eureun tina dunia perkompetisian. Moal bisa eureun dina dunia saling mengunggulkan diri. Nah, saur Allah hatta zurtumul maqabir bisa eureun teh lamun geus nepi kana ajal. Berkunjung ke kuburan berarti alam kubur. Dina hartos kunjungan anu singkat berarti di alam kubur teh kunjunganna singkat. Teu salilahna sabab ke bakal dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tah Abdullah bin Amr bin Asma nepi ka hasud siga kitu. Tapi da teu sawios hasud dina mah. Da dina ayat nage pan min hasidin ida hasad. Lamun masih keneh aya hasud di antawis urang sadaya, asal terjadi hasad. Hasad teh pan keteh bisa jadi amal anu kadituna teh nyaritakeun batur atawa amal anu kadituna teh bakal naon teh naonnya disebutna teh nya perbuatan gitu. Caritaan atawa perbuatan hasad posisinya. Nah, dina hal eta Abdullah bin Amr bin Asma teu nepi ka kitu. Sabab anjeunna mah kadorong pikeun naon? Pikeun hoyong aya informasi anu lengkap, amalan naon anu jadi garansi bisa lebet kasawada ternyata tos kajawab qalbun salim. Jadi ibu percuma ayeuna harta urang loba, percuma budak urang loba, percuma urang sodaqah wae, percuma urang salat wae, tapi hatena
beres salat pan gitunya. Beres salat tunggal-tunggal ka batur. Lodat-ledot ka batur, anu ngagaduhan ka kawasaan pan sewenang-wenang dolim ka batur. Dua ciwi cuka copot hak anu sanes hak aranjeunna. Tah eta teh kedah janten teleman urang sadaya. Oh ternyata aya informasi dina hadis sanes, sahabatna informasian Nabi ieu kumaha ieu. Aya tatanggi teh ternyata ibu-ibunya. Ibu-ibu da contohna dina hadisna ibu-ibu. Ieu si ibu ieu teh dua ibu. Si ibu ieu teh rajin sedekahna, rajin salatna, ibadah tara tinggalin pokona secara zahir mah oke. Tapi ieu teh kanu jadi dulurna goreng akhlakna. Kira-kira kumaha Nabi naha lebet ka sawarga? Cek Nabi pan hiya finnar. Eta jalmi teh lebet ka neraka. Sabab naon? Qalbuna tasalim. Gitu. Teu salamet hatena. Kade ieu. Urang ngalaksanakeun hiji amalan teh kedah dibarengan ku qalbun salim. Hiji deui Nabi ieu mah teu kaciri infakna, sedekahna ge teu apal ieu. Salatna nya masih salat aya salatna mah kitu. Tapi kadulur hade. Kadulurna hade. Kumaha Nabi? Iya fil jannah. Cek Nabi tah ieu lebet ka sawarga. Nah, qalbunna salim. Nah, ibu qalbun salim teh dina akidah itu berarti tarkus syirki, ninggalkeun syirik gitu. Salamet akidahna. Teu aya kacampuran niat midamel hiji amal soleh teh kacampuran ku niat anu sanesna. Ieu kade qalbun salim. Nalika orang berkeyakinan bahwa amal orang teh lillah, maka tidak ada di goirillah. Teu aya saeutik oge min dunillah keur salian ti Allah. Kadang pan urang ngaluarkeun tina saku. Kadenya hamba Allah ngan lamun aya nu nanya, ti leuceut gitu. Kadenya ieu hamba Allah surat-suratna mun aya nu naros, beja tina teh ti leuceut. Kira-kira kumaha ibu? Orang kadang sok alim teu ka absen teh nya gitu. Kan aya stiker aya mah aya nu ngacung, ieu urang majarkeun eueuh gitu. Ya. Tak kade. Padahal alhamdulillah rek batur apal, rek batur teu apal, ada urang ngurusna jeung Allah vertikal. Gitu. Ta eta tarkus syirki qalbun salim fil aqidah tarkus syirki ninggalkeun syirik. Tong nepi ka ibadah urang teh kacampuran, terkontaminasi jeung hal-hal anu sejen. Panjelasnya la talbisul haqq bil batil. Ulah nepi ngacampur adukeun anu hak jeung anu batal. Tina kailmuan urang diajar, urang ngajiga ayeuna pan ibu ngorbankeun naon? Sebenarnya anu dikorbankan, aya nu ngorbankan sinetron, aya nu ngorbankan rebahan gitu. Aya nu ngorbankan barang cieuna, apa gitu barang damel, gitu makan tara cicingnya gitu. Sok ieu we pupak pipek we aya naon teh gitu. Alim cicing. Aya nu ngorbankan, naon sadar dikorbankan, tapi lamun kacampuran misalnya. Kayak ini saya nanti ada 3 golongan Bu ya yang datang di persidangan Allah itu. Ini juga populer. Anu kahiji golongan anu jihad di medan perang. Punya jihad di medan perang datang ke Allah, dipersaksian, dipersidangkeun, ditembongkeun ku Allah teh tah kanikmatan surga. Tapi naon sareng Allah ditaros? Ma amila fiha. Naon amal anu geus dilakukan ku anjeun? Eta jami ngawaleun jihad ya Allah. Kadap tak cik Allah pan gitu. Allah wadul maneh bohong. Kamu berperang itu tujuannya adalah ingin disebut sebagai pahlawan. Hayang katilai ku manusia. Perang nama perang, jihad nama jihad. Karena Allah tapi kacampuran kuno saja. Tah ieu bahaya. Gitu. Terjadi amalan naon? Terjadi nilai di sisi Allah.
Anu kadua torojo sok ahli ilmu. Ya Allah, sami Allah naros ma'amila fiha naon nu diamalkeun. Ngajawab mana teh. Kuring diajar jeung ngajarkeun deui ya Allah. Kadapta. Waduh, nah, sabab maneh diajar jeung ngajarkeun deui teh tujuanna hayang ditilai ku papada manusia anu sanesna sebagai ahli ilmu. Kada ibu datang ke masjid ke majelis taklim ngaos teh sakan hoyong disebut ahli pengajian. Ahli ngaos gitu nya. Tah kade terkontaminasi, tercampur dengan hal-hal yang kadang kita tidak sadar ya, bakal membahayakan amal soleh kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan disebut amal soleh itu vertikal. Amal soleh itu vertikal ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, amal soleh itu mutabi'an ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Vertikal ke Allah, sawaban benar. Mutabi'an ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang disebut dengan amal soleh. Tidak tidak dicampurkan dengan simbol-simbol yang hari ini kan kadang orang disebut soleh itu simbolik punya. Dan memang ada hukumah secara zahir gitu. Simbol kesolehan itu aya nama di masyarakat orang teh jami, make peci, make gamis gitu nya. Nah, padahal kan itu mah cangkang. Bisa jadi ada orang yang tidak berpeci, bisa jadi ada orang yang tidak bergamis, bisa jadi bajunya biasa saja tapi amalannya luar biasa sih kan tadi teh. Jadi tongkat tibuku cangkang. Nah, hati-hati. Kita ada di majelis ilmu, tapi kemudian apa yang kita kerjakan di majelis ilmu itu tidak menjadi apa-apa, tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala gara-gara naon? Gara-gara tadi kacampuran ku niat salian ti Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Terus anu katilu datang deui dipersidangkeun ku Allah teh ditanya deui ma'amila fiha naon amal anjeun gitu. Ngajawab ngawaleur eta jalmi kuring naon geus naon anu katilu teh kori gitu nya kori nu katilu teh jami anu wah maca Quran gitu nya posisina teh pan sarallah kadapta bohong anjing posisina. Nah ieu pan di hadapan manusia mah orang teh dipuji, orang teh menang penghargaan, tapi kade eta bisa jadi trap atanapi jebakan. Pikeun urang ngagugurkeun amal soleh urang. Maka carita anu tadi Nabi ngagambarkeun ka sahabat anu masyhur anu populer, anu ngagaduhan tingkatan luar biasa dibandingkan jeung sahabat Ansor anu teu populer, teu apa-apa ajar eta sahaja mina diajar bahwa aya jalan kasawarga tapi dengan cara yang terlihat biasa saja, hanya dengan modal qalbun salim. Teras salajengna ibu disebut qalbun salim fil ibadah. Qalbun salim fil ibadah, qalbun salim selamat dina ibadah. Selamat dina ibadah itu yang seperti apa? Selamat dina ibadah teh anu shahihul ibadah. Ibadah nanti benar. Itunya. Mun tadi disebut benar teh sawaban li syariatillah, sesuai dengan syariat. Cocok akur itunya. Muwafiqon jeung syariat. Anu kaduana tadi disebut mutabi'an ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tengajarkeun ulah rek kreatif. Dari ibadah mah teu bisa kreatif. Lamun dina kadunyaan silahkan kita berinovasi, bisa kreatif. Gitu. Dina budaya, kalau dalam agama tidak boleh. Harus sesuai dengan contohnya. Sahabat sunnah figurna model Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eta mah tos begitu.
Maka disebut qalbun salim fil ibadah eta sesuai ibadah urang. Teu aya neko-neko. Nu teu kapendak tong dipidamel dari na ibadah. Maka midamel anu diparentahkeun. Pan kitu. Mun aya parentahna pidamel ku urang. Lamun teu aya berarti urang tong rek sakali-kali ngalaksanakeun naon anu teu dicontohkeun. Gitu. Terus aya qalbun salim fil akhlak. Disebut qalbun salim teh da anggar muara nama dina akhlak ibu bapak. Maka segala aktivitas urang, amal soleh urang, ibadah urang itu muaranya adalah di akhlak. Urang sholat itu fungsinya buat apa? Memener akhlak gitu. Memeres akhlak. Mata tong aya kacaritakeun ibu jamaah masjid ieu tawuran jeung jamaah masjid mana. Pan ayahnya di urang mah beda fikih ibu, beda fikih, beda qawaid, beda kaidah. Nepi ka diboikot laras aya teu. Viralnya di mana-mana di boikot. Padahal beda kaidah mah teu jadi masalah. Di situlah ada diskusi. Da hiji guru aya madhabnya. Hiji guru di madhab ieu jeung muridna di madhab anjeunna jeung anu sanesna. Itu bisa beda pendapat. Ikhtilaf itu tidak jadi masalah. Perbedaan fikih itu tidak jadi masalah. Namun tos beda akidah eta masalah. Jadi kalau ada perbedaan dari masalah fikih, kita kompromikan saja. Sebagaimana dengan ulama-ulama terdahulu. Jadi tong diperbesar. Gitu. Ruang itu harus dijadikan ruang diskusi, ruang dialog. Jangan dijadikan sebagai ruang untuk konfrontatif. Jadi saling salah dan saling membenarkan. Bukan. Tapi hazanah ilmu. Maka ibu kenapa banyak sekali kitab-kitab tafsir, kitab-kitab fikih? Karena banyak beda pendapat. Quran sama hiji. Yang harus mabninya itu, yang harus tetapnya itu adalah Qurannya. Yang harus tetapnya itu adalah hadisnya. Hadis sahih tentu. Kalau pemikiran Islamnya, pemikiran tafsirnya berbeda tidak jadi masalah. Kalau sesuai dengan qawaidnya, sesuai dengan kaidahnya. Kan di urang kadang beda kaidah lain urang pada sesama muslim. Jika ayeuna we ayeuna misalkan mana presiden paling muslim tah urang tong aya dina wilayah eta gitu lu. Tong jangan terbawa arus. Biasa we da muslim sadayana. Muslim sadayana. Keun we kalah. Dan udah luhur mah geuningan anggar we kitu nya. Senang-senang. Ada we mah senang-senang. Nah, jangan sampai kemudian gara-gara beda pemikiran jadi teu wawuh sabaraha bulan diasingkeun gitu. Jangan. Gitu. Tah, qalbun salim fil akhlak. Beres salat itu kenapa kemudian kalau dalam jamaah ya, Nabi itu mencontohkan berbalik ke jamaah itu bukan sekadar ritual dina salat. Tapi Nabi ninggalian jamaahna gitu. Saha kamana si A kamana si B eta Nabi. Kan? Ada fungsi sosialnya di situ. Maka kalau ada cerita di masjid saling berebut pengaruh, saling berebut ini itu, maka sholatnya dipertanyakan. Padahal fungsi sholat adalah untuk qalbun salim fil akhlak, agar baik akhlak. Penjelasnya tanha anil fahsya'i wal munkar. Itu fungsinya diantaranya. Kemudian amal-amal yang lainnya, ibadah-ibadah yang lainnya itu juga sama muaranya adalah agar memeres akhlak. Sodako, zakat ya. Zakat itu kan membersihkan. Bahkan zakat ini kental sekali dengan dimensi sosialnya. Kental sekali dengan dimensi sosial. Dina zakat, orang yang jadi mustahiknya dengan muzakinya itu menyambungkan perhatian, kasih sayang di situ. Anu paling sering dilakukan ku urang mah nu satahun sakali zakat fitrah. Itu zakat fitrah memberikan kebahagiaan kepada orang yang menerimanya, mustahik. Ya, keluar. Lajeng wae. Kan dina zakat fitrah ibu kabayang
kebahagiaan pada saat itu, ya, kebahagiaan orang-orang yang menerima zakat pada saat itu luar biasa. Eta teh di mana? Di muzaki. Nah, orang muslim, orang mukmin yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala itu mesti belajar dari zakat yang punya dimensi sosial di situ. Jadi, selain kita vertikal ke Allah, ayat horizontalnya gitu kan. Ayat horizontalnya bahwa orang teh ngarepresentasikan sebagai seorang muslim yang baik adalah dengan qalbun salim tadi. Artinya apa? Selamat hati kita untuk orang-orang lain, melukai malah memberikan kebahagiaan. Nah, ibu bapak representasi qalbun salim ini dalam wilayah syukur, Bu. Ibu bapak kan selalu mendapatkan kenikmatan setiap harinya. Dina Quran mah syukur itu, syukur nikmat tidak terbatas, Bu. Bahkan yang disebut dengan syukur nikmat itu hanya dengan cara memberitakan yang baik, itu namanya syukur nikmat. Amma binikmati rabbika fahadis. Berikan kebahagiaan kepada mereka. Amma binikmati rabbika fahadis. Lamun kenging kanikmatan fahadis, caritakeun kanikmatan eta. Kan eta teh pola curhat teh. Curhat ari urang mah curhat teh biasana ibu-ibu curhat kan janten carogena lamun beas da aya minyak tos CF gitu nya, gas tos CF gitu. Ibu-ibu kata tanggina curhat teh kadang masalah penderitaan, kesengsaraan dan ketidakberdayaan. Padahal Quran mengajarkan bukan itu. Amma binikmati rabbika fahadis. Eta bahkan bergaul dengan yang lainnya juga begitu, cerita yang baik-baik tentang kita, kemudian menceritakan yang baik-baik tentang orang lain gitu ya. Itu namanya qalbun salim fil akhlaq. Jadi tidak saling melukai, tidak saling mencurigai, tidak saling membunuh karakter dan sebagainya. Itu qalbun salim. Ya. Dina akidah, dina ibadah, dina akhlak. Itu qalbun salim kedah tiasa dilaratkeun dina kehidupan sadidin dan urang. Maka kita ke surganya Allah itu dengan harga qalbun salim ini sangat murah sekali, walaupun dalam prakteknya itu sangat susah. Orang-orang bisa banyak berinfak, bisa melakukan amalan yang luar biasa. Sehingga Abdullah bin Amr bin As itu, dia pengantin baru pada saat usia 17 tahun itu, dia itu amalnya luar biasa, dicari ku Nabi. Saum tiap hari gitu ya, sholat malam terus-terusan sampai ting jemput. Kan orang mah sajus oke jarang ya. Sholat taraweh sajus itu jarang. Tamat sajus dina sholat taraweh semua rakaat. Ieu mah dina sarakaat sajus diwagel ku Nabi. Geus we panganten baru mah geus cukup ku naon? Saum Daud lah. Saum Daud gitu. Panganten baru pan aya kena saum Senin Kemis sebetulnya. Tapi ku Nabi diwagel. Saking luar biasa ketaatannya Abdullah bin Amr bin As. Itu untuk apa? Perjuangannya luar biasa. Aya nu itu, aya nu ieu, boga harta, boga jabatan, ibadahna teh ku eta. Tah urang naon dina posisi naon? Jangan berkecil hati. Kata Allah, ilaman atallah biqalbin salim. Datang ke Allah, sumping ke Allah dengan hati yang selamat. Hati yang selamat dina akidah, dina ibadah, dina akhlak. Muarana mah tetap dina akhlak. Sebab naon? Tadi dina hadis disebutkeun jalmi anu katinggalina salat, sedekah, zakat dan sebagainya, tapi ada cacat kadulurna dina hubungan horizontal, maka sahur Nabi hiya fina. Tapi aya amalan biasa-biasa saja, tapi kadulurna kata tanggina hade caritana, hade basana, hade perilakuna, maka dia fil jannah, di surga. Tah atuh mudah-mudahan orang sadaya ibu bapak kagolongkeun jalmi-jalmi anu di anugerahan qalbun salim, hate anu salamet dina akidah, salamet dina ibadah, salamet dina akhlak, puncakna dina akhlak urang tiasa janten wasilah pikeun ngakontal sawargana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anu dilugikeun ku simkuring aya manfaatna, khususna kanggo simkuring. Apunten aya bilih aya basa teu karekat, catun teu kaukur, ana muslim qabla kulli syai. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.